abdi teh acan ka dieu. Taun 89 hiji mah abdi ge nembe lebet ka pasantren. Lebet ka pasantren teh taun 80 hiji. Abdi ka dieu taun 2006. Masantren 15 taun. Sanesa kedap masantren 15 taun. 2006 abdi nembe ka dieu. Ngawitan ngalaksanakeun santunan di ieu majelis taklim di Golacir taun 80-81 dikawitan ku anu janten kulawargi di dieu sapara kanca ngawitan ngalaksanakeun santunan kanggo eta dugi ka ayeuna rupina pelaksanaan santunan dikawit 1980 ayeuna tahun 2020 berarti parantos 30 tahun dilaksanakeun di Majelis Taklim Al Istiqomah. Alhamdulillah. Bari pelaksanaanana tiap sasi henteu sataun sakali. Jarak Bismillah, alhamdulillah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, puji syukur, mangga orang sami-sami sepanjatkan kalau sudah wataala. Alhamdulillah, dina enjing-enjing menuju siang ini biasa riung mengkulung olahraga. Ngemut-ngemut meling karena hari kelahiran anak Neng Anada. Salawat mewah salam mugia dilimpahkan ke junjungan orang sedaya Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap simuring haturkeun nuhun ka pengatur waktos anu parantos masih waktos kanggo masikeun sakata dua kata dina ieu acara. Oke, sing kuring aturkeun nuhun pisan ka Sohibul Bait, ka Sohibul Hajat, Bapak Ustaz Jajang anu parantos ulun, ka sim kuring di keluarga besar Korsa Kabupaten Tasikmalaya. Dina kesempatan anu berbahagia ieu panginten tim kuring ngawujudkeun ka Neng Anada anu dina dinten ayeuna teh anjeunna dugi kana yuswa sabaraha taun? 5 taun. Barokallah fi umrik. Mudah-mudahan janten murang kalih anu solehah anu tiasa berbakti ka kedua orang tuana. Oke, berguna kanggo nusa bangsa sareng agama. Simkuring di atas nami Ketua Porsa DPC Kabupaten Tasikmalaya sakaliji ngawilujengkeun. Ngawilujengkeun ka Neng Anada. Wilujeng tepang taun anu kalima. Mudah-mudahan urang kali sing janten urang lan saleh, oke keluargana sing tiasa ngadidik dugi ka murang kawih eta dewasa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakit Bapak Kyai panjenengan. Nah, ieu pangeten momena dina raraga ngiring-wingah pangeten mung tiasa ngadoakeun. Sakali deui mudah-mudahan sagala rupina sing digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapiatur billahi taufiq wa hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mila Sindia Rahman Nur Hidayat. Tah Farhan sareng wargina Nakila. Farhan sareng wargina Nakila. Nakila. Aya. Rahman Hidayat. Tah opat putra cenung opat. Sela Mila Sin niatan sejak nyantun kamurang kali yatim lillahi ta'ala mangga ikawitan di paling mana mangga nah gitu mangga usap mastakana kusadaya kulawargi mapai salim sadayana mangga insya Allah ringahun kecida kurang kali yatim ku ayahna parantos disantun abdul ibadah kita harus suruh pang abdul abdul na ibadah adalah ngabu kita ayah dua acara ini cenah permainan sarang sawer khususlah DPC Kabupaten Tasikmalaya. Amin ya Allah. Kamu bapak nama iya tuh. Oh makhluk khusus bapak namanya. Oh, bisa diatur pak. Ayah versi tidak ini. Beres ya kata. Permainan ya. Berarti teknisnya masing-masing hadiah langsung sini bareureum hadiahna oge kita bingung bareureum gimana gitu maka dikocok heula eta saha anu dipayun saha anu dipayun dikocok eta kudiana teh saya tos anu ieu anu kacepeng langsung berarti tos aya di lebet eta naos teu naon nyanyi naon gitu nya nah sok mangga dipocok heula dialungkeun sanu dipayun ya hadiahna tos nampeu aduh mangganing 100 ribuan eta teh amplopna eta berureun siap kadieu bari dia tangke saha anu pangpayuna nampi serat berarti eta anu kedah ngadeg anu kedah kapayun anu kedah ngaoskeun atawa nampi nyanyikeun naon sakumaha eusi nu aya eta dina serat mangga pinten dikocok ieu lah we nya Bapak Ketua DPC Porsa Kabupaten Tasikmalaya mangga lah proses santunan yatim piatu para tersebut gitu. Maka wilujeng sumping ke kersana Pak Ketua. Hah? Oh, dialung-alungkan. Debi, kapayun ngawas kenal. Doa mendengar petir. Warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dedi Salafina Andini akan membacakan surah mendengar petir. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pas parum. Pas parum ieu kakara eta. Oh atuh sih. Sok ah, payun. Si Jalu imah si Jalu imah ya. Jalu mah. Ngaoskeun mana ka etana? Kertasna. Rukun Islam, rukun Islam. Salaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alif Islam Tar Alimma. Maka ketua di hadiran nanti di bulu yang Alas alhamdulillah rukun ras putar-putar ras putar-putar ras putar-putar ras putar-putar ras bacaan syahadat salaman assalamualaikum kirana tabihan ku mama cenah. Nah, aja. Raja ngalung-alungkeun deui eta ge pas liren di saha. Yo, 1 2 3 ngalung-alungkeun. Puterkeun. Beres. Beres, beres. Atas. Saya tak. Apa yuk tinggal anggo keke anggo keke aos rukun iman rukun iman mana tuh paling tuh rukun iman assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim Nirohim Kun Isman Reta Ayah Genap Perkara Hiji Iman Ka Allah Dua Iman Ka Malaikat Ma Allah Tilu Iman Ka Kitab Na Allah Opat Iman Ka Para Rasul Na Allah Imam iman kalpoi kiamat kenap iman nopo pastur sae Allah eta utusan Allah sampai
hartos. Puter-puter di teras, puter tetes. Jadi saat tadi. Puter-puter di teras, puter tetes. Jadi saat tadi. Sipak, soal kapayo. Mana? Sipak, cuman mikna. Mikna. Aoskan doa wudu. Doa wudu, pos wudu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil hadasil asgari padulillahi ta'ala niat abdi hudu milangkeun hadas ahit padu karena Allah ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa? Ya, tebun ya, apa yo? Tebun ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalayan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ditinggali ayah undiana nanti itu ayah diana cenah mobil genep panah atas atas kasih keperluan sadayana atas keperluan bismillahan dugi kareng se nembe ngadukoskeun kadinya panginten sedekah mudah-mudahan janten amal anu saleh nu tiasa kasampur jaga di akhirat kanggo terakhir panginten urang bidil mabdubi alaihi maladdoni rabbifirli waliwalidayya amin sakitu anu kabeh atur Allahul muwafiq ila qawmit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sih, biasa.